batur mah ngopi di restoran, urang mah bahagia meuli kopi renceng di warung ge. Cai nu ngagolak nu panas. Teuing gudai, teuing white kopi, teuing kapal api. Wadahan kana gelas dikocekna ge tong ku senok ku cangkangna ada. Meme dipijet teh dilamot. Lain bohong sih tengikeun. Malam minggu salaki pere teu ngirim barang sono merenya ka pamajikan teh. Der malam minggu teh kalakah mawa sisir kerep. Cek salaki teh gagal euy. Malam minggu ngalakuar. Dak cek salaki teh geus urang nyablon deui we. Ieu teh kokoneng teh pan pamere ti dulurna. Ieu pan di urang mah lamun aya dulur tatangga ka Mekahnya Walimatus Safar ngareupelannya. Teh balik ti Mekah teh datang deui aya nu mawa hayam eta teh sok dibere teko. Gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna. Mun hayam gede teko gede. Hayam leutik teko leutik. Mun mawa enog diberena kopea. Mun mawa bolu dibere tiung. Lamun teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4. Ngal panggih dodar we. Eta teh rumah tangga guluduk teh. Teu kenah rumah tangga kitu mah. Salaki sare dipariksaan HP-na. Terus salaki kitu bodoh atuh hapus pesan sebelum tidur. Aya da jelema teh. Cek dina hatena teh aku banget gitu loh. Kopi ti istri bolot. Kopi panas ting iraha minumna. Pamajikan teh tiis ngadat. Panas ngadat. Meh jong-jong ngopina atuh na kulkas jadi pinas. Salda. Diusir pamajikan teh rumah tangga jeung maneh mah cenah teu mawa hoki, aduh bedeg bohong. Balik sia kalemuan, bawa budak, bawa lemari, bawa karpet, aing ngilu atuh ngenong. AGY Kreatif subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Raditu billahi robba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Faya ayyuhal hadirun ittaqullah aqbilu dinal Islam fa innahu hakun wa ghayruhu dhalalun wa kufr. Yang kami hormati keluarga besar Bapak Haji Cucu Hendarman beserta Ibu Hajah Siti Aisyah. Yang kami hormati Bapak Haji Opan kali Ibu Hajah Eli almarhumah. Seiring dengan doa dan harapan nedapi doa ti sadayana, muga-mugi Neng Daida sareng Kang Hari dijantankeun keluarga anu sakinah mawaddah warahmah. Apabila nanti dikaruniai anak, semoga anaknya soleh dan solehah. Apabila diberikan harta yang berkah, Bapak miwa Ibu sadayana ge didoakeun sing tiasa ngalaksanakeun ibadah umroh, sing tiasa ngalaksanakeun ibadah haji. Ibu bapak jempling wengi ieu urang sejak ngesian HP sanes bade rek ngomeh HP. Hati-hati ya. Urang teh bade ngesian sanes bade ngomeh Laras. Saya mau tanya, ibu banyak zikir, banyak komen, banyak sodakoh, banyak selfie, seur maca sholawat, seur maca WhatsApp.
Bapak-bapak seur sodako seur slot. Tos ngeliar peng HP bade ngesian. Baik. Sebelum tentang nasihat pertikahan, materi yang pertama kanggo sadayana hiji, setiap bulan punya makna, arti, dan amalan tersendiri. Setiap bulan gaduh hartos, amalan, dan makna tersendiri. Contoh meh kahartos kusadayana. Sekarang ini disebut Syahrullah, bulannya Allah. Aya opa bulanna aya sore ji apa urang tes lah ya, mau urang tes bulan Masehi lah. Januari, Feb, Maret, April, Mei, Juni, Juli, Sep, Ok, Saya bulan Hijriah. Diawali dari bulan apa? Sanes Muharram, Al-Muharram, terus Safar. Terus Safar sanes mulut Rabiul Awal. Ih kumaha ieu teh mulut. Rabiul Sani, Jumadis, tos Rajab, sanes ruas Sya'ban. Ya Allah, ya kadim ieu tara ka madrasah bangun teh. Tos Sya'ban, Ramadan. Tos Ramadan, tos Syawal, sanes hafid Zulqa'dah. Ieu masalah kijing pamajikan teh sarua. Zulqa'dah, Zulhijjah. Ayeuna teh bulan Zulqa'dah. Hafid kadituna teh rayagung atuh. Kumaha sih? Zulqa'dah, Syahrullah teh Zulqa'dah, Zulhijjah, Al-Muharram. 3 bulan berturut-turut. Yang 1 bulan terpisah, Rajab. Rajab itu asal kata dari tarzim, artinya agung dan mulia. Sabab Syahrullah, bulannya Allah. Sya'ban kata Nabi bulanku, Ramadan kata Nabi bulan umatku. Amalan naon dina bulan ieu? Hiji, apabila bertemu dengan bulan Zulqa'dah dan Zulhijjah, urutan yang pertama haji. Haji. Barang siapa yang diberikan kesehatan, wa yakunu badanuhu sahihan, awakna sehat, rizki gaduh, tapi tidak mau berhaji, dengarin. Silakan Anda pilih mati dalam keadaan Yahudi, Nasrani, Majusi, Nauzu, artos gaduh, awak sehat, tapi tidak ada motivasi untuk pergi haji. Eta marugi, hek pilih rek Yahudi, rek Nasrani, rek Majusi, mautna. Dengerin orang kaya yang sudah mampu istitoah, wajib nu mampu malarese. Pak Ustadz, ada abdi matos daftar haji reguler di kantor Kementerian Agama Kabupaten Bandung. Eta matos ikhtiar teu dosa, da eta matos daftar tung iya duit boga, awak sehat, orang lain daftar tunggu, dia tunggu daftar, can daftar. Jadi saya mah boga duit teh kana gadean. Tuh di Cianjur aya nu rek kagadekeun kanang domba arek mah.
boga duit teh eta mah masyaallah ya karim lain nyampurnakeun ikhtiar daftar haji reguler daftar haji ONH plus lain boga duit teh nyun kontrakan kena kontrakan lain serius ya dengekeun ya lain rek suruh salam kana babana aing geus mampu mah atuh daftar heula bener teh betul? Bagaimana kalau sudah daftar wafat? Tidak dosa. Da eta mah tos haji reguler ada, ONH plus ada, Puroda ada. Cing atunya nikmat mana lagi yang akan kau dustakan? Tapi dah pergi haji mah panggilan ilahi, bukan hanya sekedar materi. Saya pakai huruf qasam. Wallahi, billahi, tallahi. Ibu lagi viral ya tahun ini tukang beca pergi haji kan? Iya. Juru parkir pergi haji kan? Iya. Kemarin orang Bogor kan, orang yang jualan koran ya, sempat viral kan di TV, diwawancarai bisa pergi haji, dagang koran pergi haji, loper koran pergi haji, tukang parkir pergi haji, semuanya nu beunghar, gedean, kontrakan kena kontrakan, boga duit di mulian mana? Lain serius ya, dengan kada kitu aja hirup teh nabung boga duit teh manya elek ku tukang beca boga duit teh lain nabungan salda udah belagu salah kita nabung jadi yang pertama pergi bagi yang mampu tidak berhaji dosa ayo urang mah cenah teu mampu teu dosa dong boro-boro ka Mekahnya urang mah BLT gitu menang PKH teu menang bansos teu nya fotokopi kakak jeung KTP mineng ari menang tara nu menang teh dulurna wae nya ieu tah nu emprak teh teu menang ieu teh tah didinya mah hirupna aneh nah make aneh ari ngadoa hayang beunghar ari pas dicatat ku pagawe desa hayang balangsak aneh didinya mah amit-amit ari ngadoa hayang beunghar ari pas didata balangsak dah hayang menang bansos manyaya menang bansos HP na iPhone era tuh ku gambar apel ojo nu kahiji naon haji yang kedua umroh atau dak urang teh nya ngalaksanakeun ibadah haji reguler aya nu 12 tahun aya nu 18 tahun cing atuh boga milik boga rezeki teh umroh atunya memeh mau teh urang teh hayang salat berjamaah di Masjid Nabawi hayang salat di Masjidil Haram da salat berjamaah teh geuningan padilahna gede luar biasa mun urang salat di masjid di lemur urang 27 derajat ari di imah mah pi baitihi mun paridan kun hiji ari di masjid mah 27 komo lamun dina Masjidil Aqsa 500 kali lipat kalau salat di Masjid Nabawi Syarif yang ada di Madinah mohon maaf 1000 kali lipat salat yang paling besar pahalanya salat di Masjidil Haram 100.000 kali lipat sarua jeung 8 tahun langkung bayangkan sakali sholat di Masjidil Haram sarua jeung 8 tahun sholat di urang bayangkan sholat di Masjid Nabawi 1000 sholat di Masjidil Aqsa 500 tapi kalau sholat di Masjidil Haram 100.000 kali lipat cing atunya memeh mau teh umroh bener teu nabungnya batur mah sapoe teh 20.000 kali sabulan 2 kali 3 genep ratus kali 10 bulan genep juta 10 tahun 60 juta indah pada waktunya umroh berdua sama istri tercinta tuh tina duit 30.000 teh nya bisa nabung coba ari salaki ece udut we udut sekali ngarokok teh sabaraha batang
dicalam ulah ngarokok molotot dipenta duit teu gablek ayeuna kopea cepet jang eupan ari musab make inoy make tuna tongkol esen ndog nake kokonengna ari pamajikan jeung budak daang jeung dorok-dok ya arek kitu wae ieu cing atuh ngelola harta tehnya nasorkeun harta teh di jalan anu dipikarido betul nabung biar bisa hiji di bulan Zulqa'dah dan Zulhijjah satu apa haji yang kedua nu katilu kurban kenapa karena kurban itu hanya dilaksanakan pada tanggal 10 tanggal sore di bulan Zulhijjah disebut nahrun 11, 12, 13 hari tasyrik haram untuk berpuasa ya kurban mah kurpat poe tanggal 10, 11, 12, tilu kalau menyembelih kurban daging mohon maaf sapi domba ayeuna itu mah dianggap sembelihan biasa hari kurban mah dilaksanakannya setelah selesai rangkaian melaksanakan sholat Idul Adha selesai khutbah baru disembelih hewan tuh barang siapa yang diberikan kelapangan rizki oleh Allah tidak berkurban jangan dekat tempat sujudku pasalli li robi kawan kurban atuh piwir we amaru cuy wedak kararana ay wedak mau menikah beli waduh MS Glow Scarlett Wardah Mustika Ratu Garnier Online pon aya pon nu beureum 3 nu koneng 28 lipenna ge Ines aya Ines apon nu saya mah nu 08 06 rada geuneuk lain suri saya dengekeun wedak we kararana biwir abu cuy kurban henteu era tuh kulipan ojo poe Senen Mirabella lain gitu atuh tanggal 10 nahrun hari menyembel sunnah melaksanakan salat Idul Adha mandi bersiwak sikat gigi pakai minyak wangi baju yang bersih yang sopan saubaini berwudu baca doa sunnah tidak makan nah make teu makan entong makan Idul Adha mah karena setelah sholat akan menyembelih hewan pakai yang rapi yang sopan paham ketika berangkat dari rumah menuju masjid takbir detak jantung diisi dengan zikrullah keterpautan hati kepada Allah pasti membahagiakan keterpautan hati kepada manusia sering mengecewakan sujud nanti akan terwujud jangan menunggu terwujud untuk sujud tidak ada tempat untuk bersandar jangan takut masih ada tanah atau lantai untuk bersujud sholat yo Idul Adha teh lain ngamemeres kue sia mah hayo batur sholat ngomong kue pada patan lain seuri dah sholat halis bea kahebos ko open kudu itu mau kue weling ke masjid sholat sok pakai mukena yang rap dah kudu masalah kitanya sing dede sing nyah atau ke pamajikan mang meulikeun mukena atunya anu mahal teh anu 2.800.000 di pasar baru di Bandung Sutra bordel komputer tiis sama teu hareudang bilang bara atuh pangmelikeun tiung atunya jang ka madrasahnya Bateng Strat aya 700.000 teh denai aya 245 ka eceum mah da kamu icaleun deui denai aya Joya Elzata Dauki
Mibras, Umama, Robani, Senen ka Senen teh kan. Umah boro-boro, tiung teh pamerewe ti caleg. Kebeneran, goblok salah kita dah. Hari jadi reman alapang, hari manuk ngagarantung, hari udut ese, pemajikan tiung belel. Aya nu kitu ce, salah kieu ce. Wih, paham? Satu haji, yang kedua umroh, yang ketiga menyembelih hewan yang sampai ke Allah, lain daging, lain kulit, lain kuku, lain getih, meme getih nepi kana taneuh. Allah akan cepat menerima pahala orang yang berkurban kalau landasannya takwa, lain ria. Nah, awas kurban teh takwa lain ria. Wah, sapang ayeuna kurban teh bongkena sapina badag. Ngomong dege ulah bakal dipencit iman bapak pang badagna. Tama lain karena Allah, maneh mah yang ria, sia maka puji. Nu tapi mah ka Allah mah takwa, lain dagingna, lain getihna. Paham? Coba atuh nabung meuli doma 4 juta, doma mah ieu kumplit aya ceurian. Can ngadenge dina kitab kurban kumurei. Eueuh caretna eueuh kurban ku Anis. Saldan manuk loba kurban henteu. Teu kabagian ngadat. Amit aing Bu, abdi mah jelema teu boga. Boro-boro atuh kamu sadiditeun ge ya Allah ya Karim, korek-korek sok karyawan biasa. Loba kasbon daripada kas teh. Dina kas ge bon hungkul we da loba kasbon. Gawe cadangeus geus nginyeum ti heula. Ulah putus asa tina rahmat Allah. Apabila Anda tidak mau berkurban, apabila Anda tidak mampu berkurban, Anda tidak mampu umroh, Anda tidak mampu berhaji, saum sunat atuh dina bulan Zulhijjah teh. Bade ti kaping hiji, monggo. Abdi mah kaping 8 we disebut tarwiyah. Nah, maka disebut tarwiyah karena tanggal 8 saudara kita yang sedang melaksanakan ibadah haji, ada yang sudah pergi ke Mina, tanazul sebelum pergi ke Arafah. Tanggal 8 disebut apa? Tarwiyah. Tanggal 9 disebut Arafah. Nah, tanggal 8 disebut Arafah. Saudara kita, dulur kita, baraya urang keur wukuf di Arafah. Wukuf rukun, tidak sah haji apabila tidak wukuf. Sakit ada safari wukuf. Cing atuh batur keur di Mina. Cing atuh batur tanggal 8 keur di Arafah. Urang mah di dieu atuh saum-saum, bener teu? Barang siapa yang saum sunnah pada tanggal 8, tanggal 9, hadis sahih, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang. Apabila kita saum sunnah 6 hari di bulan Syawal, saya sampaikan Allah memberikan pahala. Apa pahalanya? Sarua jeung puasa 1 tahun. Apabila kita saum pada tanggal 9 Tasyu'a, tanggal 10 Asyura di bulan Al-Muharram, Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke belakang. Gede puasa teh ganjaranna teh. Ada pintu namanya baburoyan. Air putih melebihi daripada susu, manis melebihi daripada madu. Untuk siapa? Diperuntukkan bagi mereka yang rajin saum fardu dan saum sunnah. Cing atuh tanggal 8 teh nya batur keur di Mina urang saumnya. Ya mah lain tanggal 8 teh mah saya teh. Jadi saya mamah teh unggal tanggal 8. Anu diomong-omong mah hari pagawean nyeblak. Sedenge. Sedek. Mah. Aya mah nyeblak. Aya ada jelema teh keur nyarane we teh. Amit anya batur mah ka Mekah, batur mah umroh, batur mah kurban. Kurban henteu. Umroh henteu, ka Mekah henteu. Tanggal 8 mah saya mah. Tanggal 8 lambung. Jadi geuring nate 2 poe saya mah da.
tanggal 10 lebaran ngedang daging domba da cager aya da jelema teh keur udud jelema teh nah kitu wae hirup teh tanggal 8 saum sun tanggal 8 saum sun ari tanggal 10 apa lebaran haram puasana ge paham cing atuh bilang barat di tanggal 1 atuh cara batu dikikirkeun ka tanggal 8 bener tuh ai nu sae mah haji atos umroh kurban bade lain atos manya kurban atos kurban mah teras-terasan sanajan unggal tahun ge sae paham nggak tahun kamari kurban ayeuna kurban mangga teu sawios memang mampu betul nggak saum tanggal 8 teh atuh jeung tanggal 9 salaki ojo teh bejaan udangkeun sahur teh inna bil makna harfu taukid innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alal mutasyahirin sesungguhnya Allah dan malaikat membacakan salawat kepada orang yang makan sahur as-sahur barokah sahur berkah berkah udang atuh tanggal 8 teh jam 4 teh sahur diudangkeun salaki derek sahur mah moal lieur ari sahur lieur ai disamper nguseup ini lain serius ya kitu aya cuma ai sahur mah lieur ai disamper nguseup dagoan teh lieur da nguseup mah anteng we aya orai ngageleueur ke jongjon ke eta mah isoak ingat sahur tanggal 8 kaping salap di bulan Zulhi sekarang Zulqa'dah kan sebentar lagi Zulhi Masya Allah ya kali Allah akan mengampuni dosa kita 1 tahun ke depan dan 1 tahun ke belakang hadis sahih luar biasa paham bu ya mengaji ilmu hulanya tapi ayat tapi dengerin bagi seorang wanita yang memiliki suami ketika akan melaksanakan saum sunnah izin suami awewe mana puasa sunat teh kedah wawartos kacaro keluar rumah izin istri mah kitu ye panganten baru panganten bari wanita mah dengerin khairun nisa iman isa nazarta ilaiha saratka man rujuknya ke suami wanita yang soleha wanita yang baik apabila dipandang menyenangkan siapa yang memandang suami apakah berdandan ibadah ibadah untuk siapa suami kan hanya kal loba nu teu ngarti loba naik kaunangan mah meuni glowing memeh nage di smoting apa smoting meh lempeng buk nanya di saku tuh teh paeh dah eta mah paranas smoting eta 2 jam smoting teh cangkel teh spesial meuni dialak komedok ge hanya kalnya saya tamah geulisna teh lain keur salaki keur batur keluar ti imah meuni geulis siga bidadari hanya kal ari yang hareupan salaki jiga kunti ari keluar ti imah meuni geulis siga ratu ari yang hareupan salaki jiga hantu ulah kitu cantik teh untuk hari ini hari Senin malam Selasa bisi salaki hayang mirasa deudeuh jeung nyaah mandi Senin teh luluran make cai panas daki teh morolo malam Jumaah gosok-gosok berbasari sari bangkuan hand and body lotion genaheun ngageleser di malam Jumaah kalakanga durukan bus dengekeun poe Kemis kula durak-duruk sia waktuna dipake bau plastik cenah so kawewe kitu teh waktuna dipake durukan bau plastik bau rokrak malam Jumaat spray teh ganti king coil aya king coil di IKEA
2.800.000 tiis teu hareudang teman make bed cover haneut empuk king coil teu mampu bonita aya bonita Emerald Kingland Lady Rose spray teh ganti-ganti ieu mah spray urut sepanduk Gus aya urangan hareudang dipake nage jadi cantik itu untuk siapa? Bukan untuk orang awas yang untuk diamalkan awewe teh ari salaki nyandu ngabau ari salaki poligami menangis suami juga tidak akan kelain hati cek kalau diservis servis iya mah nyata atuh malam minggu salaki pere teh ngirim barang sono merenya ka pamajikan teh der malam minggu teh kalakah mawa sisir kerep cek salaki teh gagal euy malam minggu ngalakuar cek salaki teh geus urang nyablon deui we lain sonik soe cantik untuk siapa? Keluar rumah tutup aurat ari make busana muslimat teh kudu istiqomah mudawamah kontinuitas berkesinambungan ieu mah marake tiung teh mun aya anu mau moke tiung ku anu tiung lagi duduk dadak menang nyai tina sampaian aya pengajian make tiung beres ngaji dilaan da saya bayung aku mah tahu dah anu sapake tiung jeung nutara make tiung hek make nyeng soal nutara make tiung mah nyeng nu tinggal diomekeun atuh jadi kanyaho atuh cek urang mangke we omekeun oh kaera imit amit atuh diumaung jadi kanyahoan manya aya make tiung ciga si Marsa pokok tengahna teh kajenol Gusti aku make daleman atuh jadi cantik untuk siapa? Neng, pengantin bari, dengerin, pengantin baru, wanita yang salehah dipandang menyenang. Wa ida aksamta alaiha abaratka, apabila diberi bersyukur, tak eta awewe nu salehah mah. Pangala leutik pangala gede mah relatif. Ye, dina masalah harta, ngaji ye. Wa ziyadatan fil ilmi, ziyadah itu artinya bertambah ilmu. Ari harta mah lain namahan Kang Haji. Wa barokatan fil rizqi, harta mah berkah. Mau apa banyak tetapi melalaikan. Deposito selangit, invest, ekses, duit, loba, mobil mewah, tapi taradaek salat berjamaah, taradaek zakat, taradaek infak, taradaek sedekah, istidraj, panyungkun beunghar kitu mah. Biar kita mah hidup sederhana, yang penting ahli surga. Dina harta mah nu penting mah berkah. Anda sering cari rezeki ya, tapi jangan lupa dong sama sang pemberi rezeki. Kudu syarat kolot baheula mah lain bohong lain beja. Selenting bawa ning angin, kolepat bawa nakilat benang beja, tidak bisa dipercaya. Kolot baheula mah tani teleganya, tapi alhamdulillah bisa melaksanakan ibadah haji ladang tani. Anak pesantren di Salopa, anak pesantren di Kiai Haji Salman Amrillah, anak pesantren, masya Allah ya karim di Telatansa, di Umul Quro, di Haur Kuning, di Salopa, di Cipasung, di Manganjaya, berkah Kang Haji. Sawah telega ke budak teh apal imriti, apal kailani, sanajan bapak tukang tani, anak juara MTQ. Sanajan bapak tukang tani, bapakna tukang tani, anak lulus akabri, anak jadi perwira bintara tamtama, nah ada berkah hartana. Nek naon pabrik loba, karyawan loba ari teu berkah mah. Batur jumaahan kalakang ngagulung benang. Naon kitu mah. Batur jumaahan kalakang ngarit. Majarkeun teh meh loba jukutna heudah nu ngaritna. Bu, bersyukurnya tak
tah kitu nu solehah mah dibere duit teh disuhun dina mun-munan. Terima kasih suamiku pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Salaki mah pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal lelah. Sok tinggali salaki mah capek. Mesti sawah, mesti kebon ngarit hujan oge. Bari nyeri awak. Cek salaki na teh mun aya majukutna online moal ngarit teh. Nek masan wae di Lajada 3 karung mah da awak teh asa nyaleuring. Kusabab eueuna online ngarit. Ai sorry dengan karunya ka salaki teh. Salaki teh pejuang nafkah yang tidak pernah mengenal tanggal merah, benar tuh. Tok tingali minggu ke karawe batu mah pre. Saya tama tara pre-pre, saya tama da. Gak wewe saya tama. Bata kudu bersyukur. Ini bare duit ku salaki teh. Tuh kalau lupa cik kalau udang nada naik. Bawa kawewe kitu teh da. Ayo ngomong kieu rumah tangga laki rabilana bagja pahit peuheun babarengan. Geus lila kamajuan rumah tangga jeung di dinya mah. Nyeri hate salaki Kang diomongan kitu ku pamajikan teh. Nyeri lain bohong. Ceuk salaki teh hayang maju mangilu kana truk. Hareup ngilu ka ditu tuh. Maju sorangan. Padahal lalaki ge lain teh hayang mere gede. Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Yang penting sempurnakan ikhtiar. Masalah rizki lain bertambah, nu penting mah berkah. Sederhana gekeun bae, nu penting mah salaki daek salat berjamaah, pamajikan boga hate tenang mutmainah, keluarga sakinah, anak soleh jeung soleha, berkah ta eta ngaranna. Naon sagala boga, sagala aya ge. Rumah tangga guluduk. Mal panggih dordar we. Eta teh rumah tangga guluduk. Tegenah rumah tangga kitu mah. Salaki sare dipariksaan HP-na. Terus salaki kitu bodoh atuh hapus pesan sebelum tidur. Aya da jelema teh. Cek dina hatena teh aku banget gitu loh. Sudahlah bersyukur. Alhamdulillah. Bersyukur padamu ya Allah. Tolong di save deh. Neng. Yang baju hitam. Aswad itu hitam, abyad putih. Dengerin neng. Bahagia itu bukan hanya sekedar di materi, tetapi bahagia itu adanya di hati. Benar. Sanajan jahang yang teri cai teh nu kamari bari basi, tapi kalau suami tidak poligami aku mah happy. Betul tidak? Bahagia mah bukan hanya sekedar di logam mulia, tapi bahagia mah adanya di akhlak yang mulia. Teu boga dang jeung peda, salaki mah setia, aku bahagia. Sanajan tiung joya, mau kena gelombang cinta. HP Nokia, laptop Toshiba, motor Honda, mobil Innova, duit loba, sawah lega, anggar we batin kasiksa. Sare gitu tibra, nyagina kasur busa, daang gitu mirasa, nyage jeung lauk nila, bari cai aqua, gelas Vicenza, sabab ngadenge beja, salaki kagodaku budak SMA. Rumah tangga gitu marungkat besti. Tak kudu bersyukur sih. Kurang nanaon teh. Rizki sudah tertakar, tidak mungkin tertukar. Profesi boleh sama pedagang, profesi boleh sama pengusaha, profesi boleh sama petani. Demi Allah, rizki mah beda. Sarua dagang, tapi rizki mah beda. Betul tidak? Mata kelamun ayat tetangga maju, jangan iri dengki, jadikan motivasi. Kenapa dia kok sukses di bidang tekstil? Kenapa dia sukses kok di bidang home industry? Kenapa kok dia sukses dagangnya? Maju dia. Oh jujur, pedagang yang jujur akan masuk surga bersama Rasul. Gitu, nu alus hate mah. Jelema ayeuna teh loba nu kumahanya kanu beunghar teh. Batur beunghar sangka muja pan bedegong nu kitu teh. Tong gawe kemari ge ngelel di pabrik mau ca urang.
amit aing. Jadi kitunya jelema teh batur maju teh lain dijadikan motivasi malah dijadikan iri dan dengki. Tatangga meuli Pajero didinya meuli Panadol yun. Batur naik mobil anyar didinya naik ambulan desa. Tetangga meuli kulkas asup angin dikerok teh ku salaki teh teu beureum ka kagamar kulkas. Oh gitu-gitu amat sih. Bahagia mah bukan di mater, tetapi adanya di hati. Urang contoh ya aki, da ngaji di lumur mah kudu make contoh. Hayu urang contoh. Tuh tinggal di jelema koruptor, mobilna mewah, tasna Hermes. Duit, pila, security, satpam. Banyak rumahnya. Korupsi 270 triliun duit timah. Bagi mereka yang kaya tapi tidak bersyukur, haus, kurang. Benar tuh? Tapi bagi kita mah mohon maaf ya, kurang maaf. Batur mah ngopi di kafe, batur mah ngopi di restoran, kurang mah bahagia meuli kopi renceng di warung ge. Cai nu ngagolak nu panas. Ting gudai, ting white kopi, ting kapal api. Wadahan kana gelas dikocekna ge tong ku senok ku cangkangna ada. Meme dipijet teh dilamot. Lain bohong set ngikeun. Leunah set teh. Amis, lain bohong. Lain set. Benar tak? Benar tak haji lain bohong? Jadi lain dina materi ieu tah. Hate dah kocek ku cangkangna teh. Meme dipikeun lamot. Eta teh pagawean karyawan haji. Karena itu teh karyawan mah seuri, hajina mah stres. Loba bayareun duit benang. Duit kaen karyawan mah aduh. Mantap. Kudai. Dua rego eun sagelas teh. Terakhir. Wanita yang baik. Satu dipandang menyenang, diberi bersyukur. Paham? Suami tidak ada, jaga marwah keluarga. Pengantin istri dengerin, haram hukumnya wanita memasukkan laki-laki yang bukan mahram. Musalaki eueuh jaga marwah keluarga. Haram ngasukeun lalaki anu dibenci ku salaki bisa jadi fitnah, dengekeun tah. Kudu bisa, kudu cerdas ngagunakeun media sosial. Loba rumah tangga kacau gara-gara tina medsos Kang Haji lain bohong. Posting sakula rupa teh diposting sama. Ayeuna ge statusna teh ngaji dulu ya. Amit ayeuna. Ngajina ge satahun sakali. Alhamdulillah puasanya lancar. Dari kapan puasa macet? Sorry teh. Sautak-sautik di posting. Ai salaki geuning urus, lain dipoto. Masalah laki geuning teh dipoto, cetre. Nyeun status, mohon doanya suamiku muntaber. Tah salaki kababayan. Amit. Sautak-sautik posting. Suami tidak ada jaga marwah keluar. Istri puasa sunat izin su, keluar rumah izin su. Paham? Yang baik gimana? Salaki dagang, istri duha. Aduh, jongjon anjir rumah tangga gitu. Salaki usaha, pemajikan usoli. Salaki kasawah hampakeun sajadah. Salaki bekerja, istri berdoa. Genah rumah tangga teh gitu. Mun salaki bekerja, istri berdoa, salaki dagang, pemajikan duha, salaki kasawah ngamparkeun sajadah, salaki usaha, pemajikan usoli, suami istri bersinergi, satu visi, satu misi dalam rangka menggapai ridho ilahi. Genah demi Allah. Salaki gawe ngororiu
di bang emok astagfirullahaladzim saya bener gitu-gitu tinggalnya ke salaki salaki dagang, salaki tani, salaki gawe ngeriung di bang emok bari ngomong aku berjanji mal bener rumah tangga itu mau riba menghantarkan ke neraka benar riba itu bisa menghantarkan ke neraka riba menghancurkan rumah tangga lain bohong ayo bukti loba nu kacau gara-gara riba ta rumah tangga teh lain bohong salaki dagang teh duha lain ngarariung arudunan yang sebelah ngariung di bang emo berjanji naon kegituan karunya kasalakina teh da salaki eueuh teh jaga marwah keluarga ieu mah salaki eueuh momotoran otw salaki eueuh teh ngilu eueuh bari make kacamata hideung sebal ingin ningali lagi balik ke coplok da kacamata cengdem goceng adem sebal ingin aya da jelema teh da katingali da luak ieu di dia aya tukang tani multiprofesinya petani pedagang ayahnya salah kita ke pemajikan mah aya naon pak tah Kang Hari wala tu kopi ada tasji ditekan 2 sampai dengan 2,5 harkat tidak boleh kasar tolong laki-laki tidak ada kekerasan dalam rumah tangga pandang istri pandang anak penuh dengan kasih sayang betul nggak peduli lindungi istri layu mau sakwak-kwak molotowak sautak sautik teh kopi ti istri molotowak kopi panas ting irahak minumna pamajikan teh tiis ngadat panas ngadat meh jong-jong ngopina atuh kulkas jadi pinas salda diusir pemajikan teh rumah tangga jeung mana mah cenah teu mawa hoki aduh bedegong balik sia kalemuar bawa budak bawa lemari bawa karpet aing ngilu atuh ngenong lah gitu atuh karunya mah ulah bapak rek damelnya pak hati-hati ya di jalan kata istrinya suami bilang ke istrinya kapan sih yang di hati diajak jalan-jalan kayaknya namun menang warisan ini salah kita mah berangkat ya assalamualaikum waalaikumsalam cium tangan kasalah kita buruk-buruk ke papan jati hati gorengnya salah kisorangannya menepuk ID dorang terpecik muka sendiri ada ngaku goreng salah ki mereng urang nuwirangnya beunghargi batur kasep ke batur suamiku mah suami kue tangannya kotor kau ke apa-apa yang penting rezekinya bersih suamiku ke gudang suamiku ke kantor suamiku ke desa jalan kaki nggak apa-apa yang penting mendapat ridho ilahi daripada ke kantor naik Mercy tapi hasil korupsi ini salah kita ke sawahnya pakai kaos dengan pamereti material ting 3 roda ting naon teh apa mah bapak angkatnya assalamualaikum waalaikumsalam ke sawahnya mawa pacul mawa teh kokoneng paranti minum di sawah di kebun apa teh kokoneng ih ye teh kokoneng teh pan pamere ti dulurna ye pan di urang mah lamun aya dulur tatangga ka Mekahnya Walimatu Safar ngareupelannya teh balik ti Mekah teh datang deui aya nu mawa hayam eta teh sok dibere teko gedena jeung leutikna teko teh kumaha hayamna mun hayam gede teko gede hayam leutik teko leutik mun mawa enog diberena kopea mun mawa bolu dibere tiung lamun teu mawa nanaon mah kacang 2 korma 4 mah
Bapak angkatnya, assalamualaikum, waalaikumsalam. Pandang istri, pandang suami, antarkan ke depan rumah. Kenapa? What happened? Apa yang terjadi? Harus diantarkan ke depan rumah. Bisa jadi itu pertemuan terakhir karena umur tidak ada yang tahu. Ibu mati, mohon maaf, rahasia ilahi. Mati mah tidak bisa ditunda. Mati tidak pernah mengenal usia. Betul? Sok mati mah rahasia Allah. Ya, tidak bisa ditunda kan? Ulah waka maut ya mah budak nalal tiga itu bisa gitu. Tidak bisa dimintakan. Tulakeun ya Allah mitoha geringan teu kitu. Mitoha geringan, nu maut minantuna capek ngurusna meureunna kacapean jadi maut. Tah salaki keur tani teh ye. Duha. Bismillahirrahmanirrahim. Sholli sunatan duha rakaataini lillahi ta'ala Allahu akbar. Hapunten kasadayana jamaah ari dina ibadah makang haji sanes jumlah utamina istiqomah. Bolehkah saya duha 6 rakaat? Silahkan. Bolehkah saya duha 4 rakaat? Mangga. Bolehkah saya duha 2 rakaat? Please. Nu penting mah istiqomah. Ulah iman duha 8 rakaat satauneun ya Allah. Ngomong teh meh jongjon ya Allah. Serius sebenarnya duha satahunan sih. Mana ya ibadah satahunan? Duh. Beres salat duha, pan urang mah ahli sunnah Kang Haji. Ulah sok ningalkeun tali palantri. Ada beres salat teh baca istighfar. Ada apa hikmahnya? Kenapa beres salat baca istighfar? Untuk menyempurnakan kekurangan yang ada dalam sholat. Bisi babacaan urang kurang sampurna, tilawat, tajwid, fasohah, makhraj, sifatul huruf teu sampurna Kang Haji, hampuranya disampurnakeun ku istighfar. Bisi irama dalam membaca Al-Quran, taranum, ada sikah, ada nahawan, ada ros, ada bayati, ada soba, teu sampurna. Disampurnakeun ku maca itu anu beres sholat teh istighfar. Cuma beres sholat, lu mau kena meneremut wiridan wiridan seteh mata tidak beres sholat teh nyun status alhamdulillah maghribnya lancar Gusti tiraha maghrib macet baca makanya bapak-bapak yang sholatnya berjamaah waktu dirus sholat di ba'da sholat menunggu sholat setelah sholat ari beres sholat maghrib teh wiridan ulah sok ninggalkeun tali palantri mau beres sholat balik wiridan heula baca paham? Astagfirullah boleh, astagfirullah wa atubu ilaih boleh, Allahumma gfirli boleh, yang panjang silakan. Pandoa salat duha teh uning apa? Allahumma in kana rizki bis sama ya Allah. Kalau memang rezeki di langit turun, nah, kalau memang rezeki di langit turun, diturunkan ku Allah rezeki bukan dalam bentuk materi. Awas, awas, jangan sempit. Rezeki bukan hanya sebatas materi. Rezeki bukan hanya sebatas duit. Demi Allah Kang Haji, anak soleh rezeki, anak soleh rezeki, anak solehah rezeki, tenang hati rezeki, sehat rezeki, bisa baca Quran, bisa duha, bisa tahajud, bisa berjamaah, rezeki yang tidak ternilai harganya. Duit kasih mah ayo duit wae. Sehat teh rezeki. Tuh tingali batu nu boga duit beak, kamari dipake ubar. Beres lebaran, mabuk kulen panas dalam. Panas dalam atuh suuk setengah kelar ku sorangan. Ngayer. Mari tulis duit ke sehat rezeki. Sehat rezeki, tenang hati, tenang hati, anak soleh, anak soleha, tiasa ibadah, tiasa duha, tiasa sholat berjamaah, paham? Nah, pangcil huwain kana bil ardi, ya Allah, kalau memang rezeki dalam bumi keluarkan, tuh
salaki keur macu teh belut kala luar. Nu sok duha, nu tara duha orai. Bu, aya naon eta? Ieu. Oh, ini terang. Sing ngadamang eta. Jadi kalau tidak ada suami jaga marwah keluarga, paham? Baik, ibu-ibu. Bu, hiji tadi naon tadi teh? Haji. Kedua, umroh. Katilu, kurban. Kaopat, saum. Nih. Sol, Idul Ad. Bapak dan Ibu, terakhir, karena saya harus persiapan besok anak saya akan melaksanakan ibadah haji. Besok subuh berangkat jam 7 ke embarkasi Bekasi. Yeuh, kacaroge, kapamegeg, sholat berjamaah awal waktu di masjid supados berkah. Hek baca dina kitab Durrah, yarfa'ullah barokatan min kasbihim, diangkat kabarokahan harta. Kejaman utara daek sholat berjamaah. Dengekeun. Tinggalkan jual beli karena belum pasti. Berniaga yang tidak akan rugi hanya satu, berniaga dengan Allah. Waktunya sholat karyawan. Hei, adan, ulas, sholat ke masjid. Nah, yuk pamimpin. Bahkan diminta pertanggungjawaban. Lain saukur bati, lain saukur omset, lain saukur target. Tuh akhirat ke kumaha kula dunungan. Majarkeun anak buah teu salat, majarkeun anak buah teu ka masjid. Tah dunungan teu pernah nitah. Tah dunungan hade mah eta lain ngan target omset geus mah dipikirkeun teh. Salat berjamaah karyawan teh meh berkah bener teu. Di Mekah ke waktuna salat mah salat, nu dagang tutup kabeh oge. Ieu mah ngong adan wudud. Batur menang 2 rakaat 2 batang. Masjid. Tuh, tinggali kolot baheula dagang ditanggung, dagang cuek, dagang mutu, dagang kosmetik, minyak keletik, kompor, sapu, ngangkleng kalebur batur, anak jadi guru, jadi bidan. Berkah, lain bohong, bisa ke Mekah. Ditanggung dagangna. Tuh pernah make motor. Ayeuna daragang marake motor, majuna motorna. Salat kamas. Baheula mamasi ge teh kupalupuh Kang Haji, imaroh, idaroh, biaya, makmur. Alam dunya baheula poek betul, tapi hate caang. Poek baheula. Teu aya neon, teu aya LED, teu aya poek cempor, patromak, beres ngaji, bulu irung teh inu. Marehong. Halis karanel. Baheula mah kitu nya. Subuh ngaji deui. Beres ngaji neangan jamu air susu sesalalai menang jamu air kumpulkan ke balik sekolah metis abudunan kecap uya cengek beres metis marani diirigasi lalaki di wetan awewe di kulon temarake baju Allah murono oh siapa lama sudah teu ngalaman sih mas baheula mah kitu. Anu karolok kieu mah ngalaman ngaji subuh teh neangan jamu aya neangan supa neangan suung. Nu kieu mah moal apaleun lajada apalna. Bebas ongkos kirim. Nya. Oh, masjid baheula ku palupuh, ku papan, ku jengjeng, imaroh, idaroh, biayah makmur. Beres salat careurik baheula mah lain emut ka dosa, irung kacepet palupuh. Masjid ayeuna aralus mana eusina make neon make karpet bener tuh granit LED neon karpet running tag komplit eusina eueuh salat maghrib 3 jajar mun Persib teu main mari main jeung Bali United menang 3-0 si Pebi ge ngasukeun ning apal pan lalajo kepilana jeung Madura poe Minggu ke Madura leg 1 leg 2 mah di jalak harupatnya ning apal pan aya nu ngaWA hei ke masjid berjah awal
Bu, ari masjidna di mana ya teh? Di paling mana teh? Iya. Iya sanes? Pino? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cepat majikan tepa adan, lain komat. Kata istrinya, Pak, sholatnya berjamaah 27 derajat di rumah satu pibaihiti munfaridan. Pergi dong ke masjid, setiap langkah mendapat rahmah, pulang diampuni oleh Allah. Sunnahnya ke masjid berjalan kaki. Majikan ngomong gitu teh kalah ngalawan, leuwih nyaho urang. Nah atuh teh ka masjid kudu ngarti. Pamajikan teh ka salaki. Dan salaki teh asam urat. Jadi saya teh mah asam urat teh unggal adan. Sapoe teh 5 kali saya teh asam urat. Ari ka masjid asam. Ari gaplek kuat. Pengen tukang gaplek. Bungut rajek ku bulau gen. Nah bener. Ari ka masjid aja budak. Ke masjid sampai tua, jangan menunggu tua. Kewe ka masjid teh geus kolot, boro-boro ka masjid geus kolotna ka WC ge ditungtun. Ke masjid sampai jangan menunggu salat di belakang imam sebelum disolatkan di depan. Paham? Betul nggak? Gitu. Ya mah anehnya ari keur hirup tara ka masjid. Ari geus maot ka masjid panghareupna di situ mah. Beban main pan dihareup. Batu nang tuh nggak boleh di situ. Tapi dah karpet kenyahuan begitu datang main amang ka mana wae. Jadi saya mah ka masjid teh sakali we bubuhan maut. Eta teh yang pertama dan yang terakhir. Sok sieun aya we nu kitu. Aya minantu aja. Terima kasih, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.